Suruh berdiri dong, suruh berdiri. Suruh ke depan. Sabarkeun ku maneh kali itu lalaki jantan. Aing nguriling. Neng ka sini. Aduh. Ka sini. Gandong, gandong. Aduh, aduh ampun. Kamana? Kapali dia teh. Aduh. Sakedah. Sakedah. Aduh. Eta dada aing dicekelannya. Aduh meuni pageuh. Hah? Ya pengan bisi geubis. Siwang teh keuyeub atuh. Bisnya. Aduh sia. Ye. Hang aing heuh umur-umuran can pernah. Ngomong aing ngajar ngadio. Naon sia? Hei. Luas akunya. Aduh. Dipikir-pikirnya hirup teu puguhnya. Nya, Pak. Aing nu mayar panggungan teu miti dalang tepi ka juru kawit. Nya, si eta nu nyekel. Nya, Pak abdi ge ti baheula dibawa sinden ieu can pernah jiga kitu aing ampun. Hayang jiga maneh hang aing euy. Ngeunaheun bener siga sia mah hang. Sia kikituan live di lalajoanan ku ribuan jelema teu jadi masalah mun aing kikituanan isukan geus jadi berita. Mantaknya tong jadi aing hang rugi. Nyantong atuh. Bapiraku teuing. Anggota dewan Dedi Mulyadi beungeut siga uing aneh. Tapi heuh bener dia. Bener aduh. Sia teh jeung nangkel wae atuh dah aing teh. Geus si Nena jeung agresif dia teh atuh. Da aing teh ngadeg-deg atuh ieu teh. Ohang, ohang. Geus-gepegan. Hang. Ohang. Euy. Nah hayang ngarayu tingali dewek tingali. Naonna? Deuk dicontohan ku dewek. Kumaha? Ngarayu tingali. Kumaha kumaha sih? Hai cantik. Hai jenong. Hai cantik. Duduknya berdirinya jangan di situ dong. Berdirinya jangan di situ dong. Di pelaminan aja sama aku. Cie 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 cie. Nyaho hayang nama deui. Sia. Cing geura ieu dalang Dadan Sunandar Sunaria. Ari mawa juru kawih teh nu normal. Terus ulah mama nu teu normal kieu. Emang teu normal kumaha Pak? Eta anak gorila ditatangkeun. Hang aing ngarayu kieu. Neng Yanti. Kah. Mundur sakedik. Mundur sakedik. Pami mundur. Neng mundur sakedik. Sok mundur sakedik. Aduh. Kunaon? Ranjau. Kunaon? Ranjau. Lain ranjau mundur sakedik. Kunaon gitu. Kunaon? Cantikmu kelebihan. Anu jago ngarayu masih gareng ra. Ah, si gareng. Tok bos ieu mah. Nah, kumas ya. Ka awewe mah terus terang apa adanya. Nah, cing sok turutan. Neng, neng, neng teh geulis. Neng teh geulis. Akang suka. Akang suka. Akang cinta. Akang cinta. Ngan sumpah. Akang sumpah. Akang moal maraban. Akang moal maraban. Akang moal makean. Moal makean. Tapi lamun sare samodarna hayu. Anu kitu wae sia mah. Da aing moal nurutan nu kitu. Coba lamun ohang seorang prayu teh buktikeun. Tapi rayuanana kudu diwujudkeun. Pan kabeh kamari calon anggota dewan, calon pamimpin teh geus ngarayu. Ngan kade lamun teu dibuktikeun berarti eta teh pamimpin buaya. Ya. Oh. Dewan buaya. Sok aing mah, heuh, tadi mah anu nanya. Eta tong gareng. Aduh, eta geus kitu deui. Leungeun, leungeun ulah balanja sia eta. Bapak, bapana, nah sia cicing wae atuh. Lain naon cicing wae teh sieun berontak. Aya berontak sieun dihakan ku sia beureun. Aduh. Kutu sia. Oh, kutu. Silahkan panggung ini milik dirimu Ohang. Tong dah. Cain muhrim sia teh. Hah? Cain muhrim. Cie sirik. Berdebar hati berdebar. Deras darahku mengalir. Langsung pingsan, langsung pingsan. Kunaon Kang? Pingsan. Ada apa? Ada apa? Biar lihat kamera. Ada apa yang terjadi pada dirimu sehingga engkau terjatuh di hadapannya? Suaranya menusuk jantungku. Jantung kau tertusuk, tertusuk sehingga engkau terjatuh tak berdaya. Tak berdaya. Jangan sekali-kali kau jatuhkan dirimu di hadapan wanita. Iya. Karena masa depanmu akan hancur. Tetap tegak sebesar apapun rayuan, jangan mudah kau tergoda. Beneran. Karena itu cuma sementara. Iya. Bukti Kak. Aduh. Ampun, itu bahasa. Karena kalau sudah jadi anggota dewan, jadi bupati, jadi gubernur, godaannya jauh lebih berat dari itu. Dan tidak ditonton oleh banyak orang. Benar, benar, benar. Coba buktikan kamu adalah laki-laki Sunda sejati. Aisyah kumaha tegakan dada, tegakan. Cuma bisa tegakan. Tegakan, tegak. Sok. Sungguh aku malu, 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 malu mengutarakan hasratku. Wah, mana mah ongko deg-degan tapi nu deg-degan lain dada kalakan dah lamun buja deg-degan. Sungguh aku ragu, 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 ragu mengutarakan padamu. Berdebar hati berdebar. Aing mah mana mah nih sorana nih ngareuneuhan. Kunaon? Ngareuneuhan. Sunat tuh, sunat tuh, sunat tuh bisa tuh ku sunat tuh. Naon? Aing ngadagoan. Cek lagu lagu nu ngenangan deui lagu. Teruskan, teruskan. Nu bieu, nu bieu, nu bieu halus. Sok. Anu bieu deui? Heuh, sok. Berdebar hati berdebar deras darahku gitu, mengalir. Gitu. Ada ulah edeng. Bergetar hati bergetar deras deras menahan gejolak hati. Alah, tong make dikitu ku sia deui. Semangat. Kang, emang dikitu-kitu sok naon? Atuh ini. Heeh. Terus lamun dikitu-kitu naon? Nafas. Iya tuh nafas tuh. Jauh ke jauh mah. Napas wah. Sungguh aku malu, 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 malu mengatakannya padamu. Sungguh aku ragu, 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 ragu mengutarakan padaku. Berdebar hati berdebar, deras darahku mengalir. Bergetar tubuh bergetar. Enak. Sia haleupun aing goblok. Sia mah nyahan anjing. Lu ngejeplak aing mah ngeri. Oh, ulah mawa dalang eta. Aku ngajeplak nyeri eta ming ceporos. Dia bereskeun. Ceporos itu Dia. Dia aya masalah. Oh, manehna teh amek atuh. Anu ngajemput ti imahna manehna, anu nganterkeun grup manehna, nu mayar honor dibagi ti manehna. Ari maneh misah sorangan rombongan, anu ditangkep bagian maneh. Wajar mun wajar atuh. Wajar bereskeun. Jeung ieu hareupeun aing cenah ditu. Hah? Oh, di ditu da aing teh normal. Siap di ditu. Wey. Ongkol di dina. Sok riweuh wae. Sia di ditu Yanti belah ditu. Hah? Coba deket teuing. Oh, tong deket teuing. Aing mah hayapna mah. Oh nya tuh. Neng ulah ditu cenah neng. Astagfirullahaladzim. Kira-kira. Yanti nu mawana, Yanti nu mawana, Yanti nu mawang. Oh, sok. Yanti nu mawang. Tok, tok. Yanti, Pak. Yan, Yanti. Hah? Kawas ka monyet sia teh ciciwir atuh. Oh, awewe siga kitu patut. Oh, sia mah api-api. Oh. Sok bener ah. Bener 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 sok sok sok. Geus kitu we teh teng tong cing. Mama sayang. Apa? Papa hayang balik deui. Mo ah. Hah? Mo. Kudu daek sia teh. Ari teu daek? Atulah. Oh. Saeutik we. Daek atulah. Aing alim. Iya atulah. Amni maksa-maksa teuing. Muka cida. Kela kela kela. Sia ohang beungeut jiga cucunguk gitu. Cucunguk batu. Wandaraikeun ka aing atuh lah. Nyarita ha. Hah? Enjing teh bade disepitan 150 urang. Alhamdulillah. Gotong singa ayeuna pagelaran wayang. Mohon. Insya Allah kason tenalkeun ohang bade disepitan deui. Atuh pun upami teu disepitan deui ngaruksak. Leungeun. Eta leungeun. Ngomong tak tadi atuh. Besok. Jadi enjing teh ya sepitan masa. 150 urang. Oh, tah sepitan masa kumaha teh nyepitanana mah hese. Wah, gampir jajar. Kumaha? Jajarkeun di lapangan. Jajarkeun terus? Antep cenah ieu tek. Oh. Baluligir. Baluligir. Terus? Bawa ieu. Oh, terus lamun geus. Hah? Geus mangga mangga. Geus baluligir terus kumaha budak teh? Heeh. Cenah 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 ngararaceng. Naonna? Ke barangna. Dicooh heula. Heeh, terus tuluy mawa senso. Oh, naon mesin rumput. Mesin rumput. Preng. Jadi gancang. Gancang beak. Gancang nya pararae meureunna. Udah meureunna udah moal rata teh. Da teu bisa eta mah kudu kudu ahlina tuh Bang. Bener bener bener. Nya nu kitu jadi enjing teh aya nyepitan. Nyepitan. Nyepitan masa 150 urang. Tasyakuran. Tasyakuran. Urang sasarengan, silih asa, silih asi, silih asuh. Model kieu teh lain urusan kamari rek pemilu, saterusna dilakonan. Ieu teh program sabulan sakali nyepitan masan beuh. Amin. Nya nya nya. Aya hiji deui program. Naon? Kemah hiji waktu sulam huntu. Sulam alis geus aya. Sulam? Sulam alis geus aya. Aya. Bibir sumbing atau bibir sumbing geus biasa. Nyulam buuk geus biasa. Aduh. Nyulam renda geus biasa. Ge mah nyulam huntu. Nyulam huntu. Heeh. Ka aing deui wae nya. Ye lain naon hang ai kitu teh. Sabar ya, Kade Beb. di mah nyaah ka maneh. Belaan atuh akang teh. Aduh, akang. Atos dibela. Ah maneh mah. Har kumaha? Secara keur aduh ya. Ih sabarahan ya Mas ya. Siapa bangsa tonggo. Udah resep ini loba gelang teh lah. Oh, gelang.